para mitra anu mulia, wilujeng kepangdangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Gansal Hapi. Ye dongeng para mitra karangan Wan Ahmad ayeuna teh nincak bagian ka-17. Harita para mitra, peuting teh harita para wargi sadaya. Memang nincak di malam Salasa ngan lain ninggang di malam Salasa pahing. Tapi da ngeligeus lieur salah pite hayang panggih jeung nu geulis hayang nyacapkeun ka sono moho. Ceuk pangrasana malam eta teh manehna baris kadatangan Sang Geureuha. Tibeurang keneh para wargi, dubegan gula beureum menyan minyak seungit sapuratina geus disayagikeun. Pasal sore ngahaja mani heula ku cai kembang 7 rupa para wargi sadaya. Meningoyok meakeun cai sabak benang nima nyioni. Cuduk wanci peuting kira geus wanci tumore, kukus geus ngelun, rujak duwegan geus nyampa. Atuh pangsarean geus dikocrotan minyak seungit teu sirikna sepre baseuh ku minyak seungit. Gudubag gedebug, rupa Dewi Laraswati kalah kabeuki ka sawang para mitra aya di kongkolak matana. Bari ngabebengkang panon dipake neuteup lalangit pangkeng, hate Gansal Hapi ngagerentes kieu. Aneh yeuh. Geus wayah kieu na Dewi Laraswati can datang keneh geuning. Ka sono aing teh geus meh teu kaampeuh. Kalah kabeuki ngeunteungan we Dewi. Ulah harian neunteung atuh yeuh diri Kakang teh geulis. Engah geura sumping jungjunan. Ye Kakang tos teu kiat ngantosan ka sumpingan anjeun. Geura rawu jungjunan geura landongan ka sono Kakang. Gudubag gedebug anak korejat bae. Gansal Hapi hudang tuluy leuleumpangan di jero pangkeng kawas nu geus lieur. Barang jam di patengahan kadenge disada 12 kali. Gansal Hapi nyaan geus teu bisa nahan kasono tur ta kasabaran. Gancang bijieu di jero pangkeng bari ngajingjing baju hikmah. Pagawe anu pohara dipahingna sakumaha pelaturan ti Prabu Bagu Ireng. Rerencepana keur muru ka tukang barang ngaliwatan pangkeng. Dipake ku adi beuteung na Gansal Hapi ngaraneg heula bari jero sawatara kedapan mah ngadedengekeun barang yakin nyonih katut salakina geus sarareti branaker. Gansal Hapi gancang bijil ti imah pantongan ukur dipeundeutkeun teu ditulakan atawa ngahaja dikoncikeun heula. Rap make baju hikmah terleng bae leumpang kawas mangsa-mangsa ti heula baku leumpang teh muru ka saung lisung melingungku. Teungeuh ti barang ngoloyong leumpang aya sababaraha pasang panon ngawaskeun ti tukangeun rungkun. Beh kiduleun imahna panon milih karona malam eta teh anu keukeuh boga curiga jalma pangjegudna muhit elmuning siluman dilulungguan ku Mas Paimin urang Cikijang anu katotol panggede wawan. Arewasan Mas Paimin ngajakan ka batur-baturna. Da menawi ayeuna urang tuturkeun bae di tepi-tepi lah selios naon-naon. Pokona kuring aina bading ngawaskeun. Monggo engga sedaya sareng Mas tenang-tenang we lah. Pokna bari miheulaan bijieu ti panyumputan ditaluturkeun kudu sejena. Sabotrona naluturkeun ari nu dituturkeun mah tuluy wae ngungkub bari teu luak dieu. Anehna deui na ari keur make baju hikmah mah Gansal Hapi ngadak-ngadak bet hese ngalieu. Hiji perkara aneh tapi tetela ari ku jenisna mah teu dijieun pikiran. Barang serog ka saung lisung kawas nunggeus, Gansal Hapi tewasa ngalawan datangna tanaga gaib. Kawas marentah sangkan gancang kokoreh ka handapeun lisung. Ceuk pangrasana mah gog manina teh cimogo, leungeun kencak atuhu dipake ngorehan taneuh. Teu sawatara kedapan gorehel meunang cacing kalung meni badag naker. Amdi huapkeun digayem bangunan nu nikmat naker. Lek diteureuy disakalikeun bari jeung peureum beuntang. Geus kitu hog kokoreh deui katemong kawas nu beuki gancang manggihan deui cacing nu sakitu gurih ari ceuk pangrasanana. Sabot keur kokoreh keneh, renyag Gansal Hapi ngarenyag, sok sanajan nukangan, kawas boga indra nu kagenep, gentak manehna mali breh anu keur ngabedega ngawaskeun manehanana. Ngan ulantaran nyaho anu keur ngawaskeun teh tajalian batur salemburna para wargi sadaya. Anu diluluguan ku Mas Paimin, gasih kue ditanya.
Geus ngarona da teh. Tong leuwas-leuwas deui mah kuring atuh. Gancar hapi. Ari eta naon Mang Imin? Pokna bari srog ngalengkah ka hareup. Maksudna sangka nukeur ngawawa narawaskeun teh eces kana rupana ulah nepi ka disarangka jalma nu boga niat jahat. Ngan barang gansal hapi nyalengka, nah itu anak gorowok emang obet ujug-ujug tibuburannya. Becir manehna lumpat, sakalumpat, lampet, miheulaan lumpat, jicir tidinya. Lumpat, bangung! Bangung bodas, woy! Bangung, bangung ke jajanin! Untung nanti hari Mas Paimin mah, tenepi kakak pangaruhan, hari tate para mitra teneng ludeng taya kasiung, tagog manco kawasrek ngajajal-jajaten. Daweng nak daweng jago aduh harupan jeng makhluk memalihan. Nutita tadi mula ngahaja ditaluturkan. Barang katemong nuker diawaskan terek lumpat. Jeleng Mas Paimin luncak. Karap nak rek megatan. Heat ngahumatkan ruyung aduh saban turun ti imah. Tara nepi katingali. Heat. Sup, sup, sup. Ros panengel nyamos. Sebrut anuker pada ngepung teh nyebrut naraja. Lawas ya. Mas Paimin mepelingan sangkan batur-batur na taranginas. Jeleng di manehna luncat siuk ngeumbatkeun ruyungna. Syak, beletak. Gui. Kadenge sora bagong guguikan. Basa kahakan ku ruyung Mas Paimin. Haya. Benang sia. Lah ngejago maneh sia celeng benang. Serang. Awas celeng nama bureng. Awas. Kalayang awak Mas Paimin kawas nu hiber. Sabot ngahumbatkeun di ruyungna niat nagis gilig para mitra peuting eta bagong nuker jadi sasaran kudu dicangkalak dijagrageun ka hareupeun staf RK pikeun bukti yang di lembur Cikijang aya salah saurang pangeusi nu ngelmu siluman ngadak-ngadak jadi jalma jegud alatan nyegi lir jawara keur bitotama Mas Paimin hutet barang bagong anu karek dipino di kuruyung teh ujug-ujug malikan bari anger guguikan. Ngabar si hungna anu rangeteng. Harita Mas Paimin nyarita deui. Lah, iki satria kinayungan. Arep mateni maneh. Ayo sia. Kalayang deui awak Mas Paimin ngalayang. Tapi barang rek turun bagong teh geus tatan-tatan pikeun adah panarajang. Atuh Mas Paimin kaget lain memeusan satadi namah wanina rajang kawas jawara. Boga kayakinan bagong moal teu lumpat. Ari kabehna kalah karek malikan. Kaayaan geus pohara nyantekna. Sihung bagong geus rek dipake ngabudal badilkeun awakna. Kapaksa Mas Paimin ngarobah gerak. Memeh awakna turun satekah pola heug jujung palita di awang-awang. Orok kaya da puguh teu boga dasar silat. Batan bisa jujur alitan kalah kati bebeut meni satarikna. Keblung. Waduh tolong aduh. Waduh. Musejen rikat narajang bari geus ngaheumatkeun panarajang. Pakarang sewang-sewangan hajakal para mitra telatui awak Mas Paimin harita teh para wargi bisrag-rag manten tului diluluh kubagong nukawas anu tului bayangan alatan surti rek dialapan ngan ukur sawatara kedapan Mas Paimin diluluh sihung dipake ngabuda badil awakna pingping gudawang baloburan kugetih dadage ngalaman tatu parna kahakan sihung nuker bayangan ronda nusejen kabeh jadi ngaharege. Haregeun ari nyaksian kajadian kitu mah tuluy bae tinggorowo menta bantuan ka sakumna urang lebur. Tulung, tulung Mas Paimin dilulung bawong. Ceuk nu saurang bari geus samar polah belecet ka ditu berembeng ka dieu teu puguh lampa. Karulun dulur, bagong datang, kepung, bagong datang. Ceuk salah saurang deui. Tapi lain bari megatan urek kabur ieu kalah culang cileung rek lumpat. Sadar kana datangna bancang pakewuh lamun sakabeh pangeusi lembur tungkem kadinya. Nutas ngaluruh Mas Paimin teh mali. Saprut tumpat bari ngabar sihung. Orok kaya nuker soak mah disangkana merek narajang. Kabeh rikat nyelametkeun diri. Cedung jeleng laluncatan lir jago-jago silat keur pitotama. Nusa urang luncat tarik awakna ngabelesat ka pelebah saung mangkaning kaayaan keur poe. Teu mangga pulia anak kalayang keduk sirana dengar tihang saung. Kadebut labuh-labuh tuluy kokosodan sorangan bari tulung-tulungan. Nuduaan para mitra harita luncat bareng pisan, nusa urang luncat ngencakeun nusa urang diluncat kakatuhu. Barang tingkalayang diaradu di awang-awang, tarang miheulaan diadu, tapi ali labuh namah meni kubareng. Barang kebut kawas newe inget kana picilakaeun,
diluluh ku Bagong gentak harudang deui teu sirik nati buburannya. Berengbeng lalumpatan nusa urang cepet ngaler, nusa urang lompat laju ngidul. Tulung, Bagong datang. Cek melompat kaki dua. Tinggeroy, tinggeroy. Bagong bayangan yo. Sok tarung, Bagong tinggeroy. Cek nusa urang nubang berat kakaler. Bari lompat beki tarit sieun di arah ku Bagong. Ngan ukur sejero sakedapan para mitra. Tisaban imah lalaki tarurun bari geus marawa obor atawa lampu patromak. An sapakarangna sapakarang nu marawa tulak panto nu boga linggis dijingjing nu boga pakarang para mitra diarulang-ulang bedog dilugas nu teu boga pakarang mawa bedog rompang para ginga butri kalapa samalah Mang Ardasim kalakanya nyekel pesoraut para ginyeunan rarancang lang layangan teu sadar dilawan ku pesoraut mah lain mah Bagong anu bisa dicangkala kalah kamatak diri manehna dibudal badileukeun. Sajorelat nu ditingker lumpat kabeh kulon atuh nu geus narenyeuweun mah tinggorowo ngabejaan batur yen Bagong lumpat kabeh kulon. Di kulon awas ta Bagong kadinya woi tingker. Bagong lumpat kabeh kulon oi. Ka kulon, ka kulon. Cek nu ngudag nu ti wetan para mitra nu ti kidul jeung nu ti kaler kabeh ngabreyek ka tebeh kulon. Tinggorowo patarik-tarik bari narakolan kentongan. Obor diaracung-acung menirapang patromak ngemrak caang kawas nukir ngayakin karyaan atawa karasmen. Tingker Bagong kakulon oi. Tata nyalupat kelemah imah akiwas da. Sok tingker awas ulasin kabur oi. Meniku kaparengan pisore kene akiwas da tebisahin hudang. Awak geus leuleus balai hayoh dicing cilincing catwaye kacai. Harita teh para mitra manehana teh loba teuing barang dahar kamerkaan pedah keur mamayu. Dahar rujak cangkudu waya tengah poe. Paso sore dipino ku dahar jengkol ngora. Nya teu beunang diembung-embung haben we turun unga. Sabot batur salembur keur nalingker Bagong para wargi. Aki wasda mah cinutrung we sisi kamarir. Bari heuheujeunan ngabijilkeun naon tia rupa nu bisa jadi sasalan muntaber. Dekuhan teu atuh bari cinutrung teh hayo diharudum saung. Anu warnana bodas. Aki wasda parengkeur ngosongkeun beuteung, anu ngudag Bagong pareng daratang kadinya mangkaning cahaya obor katut lampu patromak nyaangan sabudeureunan. Barang jalma nu ngudag pangheulanan enjo aya nu kawas keur ngadepong di sisi kamalir geus teg boga sangkaan moal si saha deui. Moal salah nu keur diudag teh atungan gorowok ngabejaan anu sejen yen Bagong geus katenyo kumaneh. Iyo oi di dieu Bagong oi kadarieu tingker. Awas bising kabur-kabur deui oi kadieu kadieu. Pokna teh bari ngulang-ulang padeungeut ti kaangangan. Da kawas nu dikomando para mitra. Kabeh muru kapalebah nu gogorowokan bari surak. Meni asa ka init obor katut patroma. Dijarungjungkeun pakarang geus disayagikeun pikeun ngarepuk buronan. Ari aki wasda harita para wargi sadaya puguh wae atuh. Basa turun ti imah canyaho yen Bagong keur diudag. Nya puguh kaget jeung sieun anu dimomeueusan. Samaruk manehna mah nyawe Bagong lumpat kadinya. Ngan memeh manehna nangtung anu ngudag geus kaburu datang manten. Atuh jadi teu bisa gancang uniang lantaran kaburu soak jeung era. Nah soheula para mitra. Kumaha tu para mitra aki wasda harita. Anarob teh jalma meh salemur tungkep kadinya kabeh bari teu eureun-eureun salusurakan ayeuh-ayeuhan. Yuning Bagong dieu di dieu euy, sisi kamari euy. Cek salah saurang ngudag satarikna ngabejaan ka nu sejen. Nya beunang sia tingker-tingker. Cek nu sejen bari mimiti ngangsereng. Tah harita aki wasda was-was pada perwana tinggal. Lamun harita para mitra tenangan-tenanangan cilaka teh geus moal henteu bari semanggih wiwirang di kolong catang. Kudu meunahkeun deui eusi beuteung teh hayoh make bijil maksa kapaksa. Aki wasda tuluy cinutrung bari anger heuheujeunan. Cek pikirna para mitra, lamun manehna bebeja lain Bagong asa piraku nu keur ngudag make kudu kasamaran onaman. Nu matak sakitu jelema geus ngagimbungna si aki mah meni tenang we tur tarineh nuluykeun hancana. Ngan orokaya nungang segis darikut RK Sodik katut keamanan rangtung pangharupna RK Sodik haritanya nyekel megapun
ari keamanan lemor tapi ari geus katemong buronan keur ngajengjen mah keamanan dongko, kop kana batu meh segede peureuh. Aki Wasda kaget para mitra, manehna surti. Lamun anu ngudag keukeuh peuteukeuh nyangka manehna bagong, moal henteu batu nu dikeupeul ku keamanan pasti di bale dongke. Bari ngaheujeun Aki Wasda gancang nyorowo. Ulah mae dong ieu mah aki teh. Pokna baikal kalah munian awakku sarung. Pedah era keur kitu pada ngarogrog. RK Sodi karita para mitra heran aya bagong bisa ngomong. Kitu denu sejen jadi timpolohok kajaba nu apal kana sora. Nyarahoeun anu keur pada ngarogrog teh tayalian aki-aki nu remen milu nemrong dina saban-saban gempungan rapat atawa lamun aya paguneman. Haok we tumanya bari mangkak piseurieun ku dampak ku geus apal tea. Saha eta? Pokna ngagebak. Da bisi cilaka tea era-era kapaksa Aki Wasda balaka. Mancek kuring oge aki ieu teh. Temana rada bedas. Kurna nahaon atuh sok temal? Cek nu sejen milu hahao. Bingung rek nembal balaka rek sarua. Emeh. Balaka mah sarua jeung ngawibirang diri pribadi. Aki Wasda mangi apa? Kapan keur magat bagong aki teh? Tuh nya Pak RK sidi kapan ieu teh bagong nu jadi budak urang? Cek nu mimiti nanya. Jadi hayang tului ngaheureuyan. Nya kitu teh bagong? Tanya RK jadi pipiluan hayang ngaheureuyan. Sanes yang RK cuma aki, yun Aki Wasda ieu teh. Temal Aki Wasda bari geus boga putusan. Batan tului pada ngarogrog leuwih hade nangtung bari sakalian rek tului muru ka saung. Nya ka sungi para mitra. Muru ka sungi hapunten. Jung si aki nangtung bari dodohot-dohot. Tului sanuk-sanuk. Parun dan wajikan adunya. Oh, gini Aki Wasda ieu teh. Nadek tului ka mana ki? Tanya RK Sodik bari nyenghir. Hehehe, puntennya aki teh aja nisang sun. Cuma Aki Wasda tului nong toyot muru ka sungi. Orang kaya para mitra sadaya RK Sodik keamanan katundu sejena gentak ngerejang. Bari nungkupan irung para mitra. Ngejar tidinya barang Aki Wasda ngaliwat ka abeuh meni bau melenghir. Leuwih pahan bau batan bau bagong. Atuh sapada harita jalma nu keur ngarogrog bubar katawuran. Ari geus karuhan salah sangka mah para wargi salah ningker. Kabeh gancang ngaringalkeun eta patempatan. Teu hayang malire anu nong toyod rek bebersih di sungi. Bari anger tinggorowok awor jeung sora kentongan ditakol patarik-tarik. Nu ditingker geus teu manggih jalan pilumpateun kalah tuluy muih di tengah pilemburan dadak sakala kapopohokeun jalan pangbalikan suruntul ka kidul jalma geus rabul salenteng ka kaler nungguda geus ngaregreg soloyong ka kulon nu ngepung ting alas rom ngareret ka beulah wetan pakarang geus ting arulang. Awas ka bisi lolos ceuk nu ti kidul tong dibere jalan angsreng geus sakalian. Temati kaler. Wah benang ayam ayam benang cacak oi. Cekti wetan ngengklokan. Cangkalak bebajik doa. Tuman awas mabur oi. Berobok tikulon. Kayan mungguh beki ngageder. Harengheng kawas rek perang maju jurit. Hari tateh para mitra. Sajuring kang gelap nampar. Getih jurit balung perang. Sok padahal para mitra. Ari kudu maju panghareup nama bujur miheulaan kompon kampan kompon tuur nyorocot kagado-gado norok tok kawas nu kabulusan. Ari nu dikepung wakul buaya manga katemong kawas geus pegat harepan geus geusan pisalameuteu koreleng kaditu kuliling kadieu jalma meh salembur geus ngaregreg mangkaning bari mamawa gagaman sabot keur kitu kolebat katemong aya nu kumolebat leg ngajanggelek hiji awak-awakan dihareupeun anu keur bingung. Baluang hayang salamet sidik pangawakan saurang lalaki geus umuran. Buuk anu cawigwig dibeungkeut ku totopong hideung. Kawas nu ngahaja dilarapkeun jeung baju katut calana kampret hideung. Kitu deui para mitra sadaya. Sukuna ditarumpah hideung kawas tina bahan pidin atawa urut ban mobil anu geus butuh. Senal ITB teh. Sigana we. Aduh. Leungeun gugupay kanu keur bingung bari ngagerowan. Kadieu jalu, kadieu, kadieu. Pokna teh ku sora anu ngandung tanaga gaib. Mimiti mah nu digerowan teh batan nyampeurkeun kalah mencerong bari geus tatan-tatan rek narajang.
Awak rada dibeungbeuratan beh ka tukang suku hareup geus karirekeun nyang diburut naraja. Hulu rada ditungkulkeun geus puguheung sihung nurangeteng mah geus diabar. Tapi barang pangawak lalaki nu keur ngabedega teh kasinaran ku Kinkilaban. Nu geus rek narajang kaburu apaleun manten. Tuluy harita teh bari katemong bungah lain memeusan. Barang srong para mitra uluna disaluuhkeun kana suku eta lalaki. Dah, ayeuna karasa meureun Balukarna. Lamun kumawani baha ka Kangjeng Prabu jalu, ceuk eta lalaki bari ngusapan hulu bari nyaluuh. Nu keur nyaluuh teh. Nu ditanya kadenge guguikan hulu umut-umutan minangka mah nyaluyuan kana omongan eta lalaki. Tong leleda, gentaklaan eta baju hikmah jalu. Kitu ge lamun maneh hayang panjang keneh jer-jer lalakon. Nu dibere parentah kalah guguikan bari ngejet-ngejetkeun suku pertana teu bisa ngalaksanakeun parentah. Lamun teu karana dibantuan. Cing ka dia tu urang laan ku abah, eta lalaki nemrakeun maksudna. Gap leungeun katuhu kana tonggong anu keur nyaluu. Kerenyem kadenge ngakerenyem, kawas anu keur ngawatak elmu. Bari rada nyorowok leungeun kawas nu keur nyambut bulu tina tonggong anu keur harita teh ngahira saya kana diri manehanan. Heupa. Ana polonyon kulit tonggong nu keur nyaluuh teh. Kawas dipolonyonkeun nu tadina warna bodas ganti rupa jebuh hideung kula semu kulau. Sedeng dina leungeun lalaki kasampak geus nyekel baju hikmah. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso. Puguhing para mitra, tadi ge petana nu ngoronang teh, nu cikeneh meunang pitulung gentak nangtung. Gabrug ngarangkul ka eta lalaki bari ngomong semu dumareuna. Aduh nuhun abah. Abdi tos pitulungan jeung coba mi abah teh enga-enga sumbing mah duka kumaha abdi janten dinana abah inten. Pokna sabalakana. Geus we na mah tong loba pikiran jalu. Urang buru-buru nyingkah ti dieu. Nengepung maneh beuki ngangsreg sok gancang beureum yuk urang balik. Wali jajak pangcul ka mana abdi teh bah? Tanyana kawas nu ngarasa inggis. Dibawa ka tempat nu dianggapna baris jadi pangbalikan sanengan. Ditanya kitu eta lalaki kalah malik tumanya. Nya aku mah karep maneh teh mah jalu. Hayang ka imah atawa balik ka kauriban. Abdi mah becak keneh di alam nu ieu abah hoyong wangsul ka dorompok sungun. Nya teu jadi halangan. Ari hayang keneh bumetah di alam ieu mah yuk. Heup. Kerles dua pangawak lalaki leungit tanpa lebih hilang tanpa karan. Nepi ka nukeur ngangsreg jadi kawas jalma linglung tingkuriling pulang anting. Rungkun disuk-suruk nu barala disingkaban obor digedean lampu patroma koge nyakitu. Nepi ka ngadak-ngadak di kompa heula tapi weleh nu jadi udagan teu katemong kalangkang-kalangkang naacan. Heran euy si setan teh ngadak-ngadak leungit geuning. Ceuk corowok saurang lalaki bari ngacung-ngacung obor. Cacak dia kuing ka tinggalinya di tegung si lumpat ka mamananya. Pasti ka dia lumpat nanti. Oh, naut bisa ngaleungitnya, oi. Kubung kena setan bisa mancala putra, mancala putri. Sok teangan, oi. Namun akan mana lumpat lah, pasti nage di yukene, oi. Cek mu sejen. Kaya saurang ogenu sadar sabot maranina kerpa hibut keneh neneangan bagong. Dan salah hapi katut anu nulungan anak. Harita geus araya di jero pangkeng panyepenan. Bari narangtung padeuleu beungeut gan salhapi teu weleh tumarima kana pitulung eta lalaki. Nu taya liana eta Bah Dawung kuncen ti Gunung Koromoi nu kapapancenan dina mangsa keur nyanghareupan Bancang Pakewuh nyalametkeun dirina. Nemrakeun rasa tumarima tan wates wangen pok gan salhapi ngomong semu dumareuna. Aduh. Sewu nuhun nya sia ka di kabingahan ku pitulung abah sun abdi teh. Cacak abah harita teh para mitra. Cacakan lamun memang Bah Dawung teu datang mah geus kumaha bawa. Sungun deh, abdi teh upami hidu teh abah teh sumping deh lah. Cilah ka abang ngincen. Hari perkara eta mah abah deuk balaka ka maneh jalu. Memang geus meunang pancen ti Kangjeung Prabu deuleuh. Tema Bah Dawung daria. Pancen kumaha abah sing ku sabab. Basa abdi di kauripan keneh mah Rama Prabu teh teu kantos sasauran. Waya patalina sareng pancen abah sing kitu. Cegan salah hapi nemrakeun kahemeng memang
Bisa jadi Kangjeng Prabu teh sasauran perkara eta jalu. Tapi kanyaokeun kumane sing sabae golongan bangsa manusia mujaga jaganing jaga baris jadi pangeusi nagara kauripan nya bagian Abah geus nalingakeun kana kasalametanana. Pangpang namah tina panenasa bangsa manusia sorangan nu boga karep newo-newo kana urusan batur kitu. Kawas nuci kene karana pan kumane jalu. Batur salembur maneh harita teh tetela boga karep nandasa ka maneh. Balagis kajudi hayang ngarogahala diri mane. Dan saban-saban aya kajadian kitu pasti baris aya wirasat kaba, baris kasawang diri mane keur diancam mamala. Tapi para nenek kitu pepejeuh ti aba. Lamun lain mangsa sakumaha geus ditangtukeun ku Kangjeng Prabu Beu Ireng poma, ulah deuk wani-wani lunta ti imah bari make baju hikmah. Kusababnya balukarna kawas bieu lain, kumane pribadi karasa pisan meh-mehan dirogahala atuh dinanteuna ge kapan. Ari diudag-udag bae mah kudu merenda teh. Bah dawung nandaskeun deui naon rupa pelaturan keur diugerkeun di nagara kahuripan. Minangka ngingetan deui kagan salhapi kana kasalahanana geus baha kana parentah ngarempah ku geran ti Prabu Beu Ireng. Sabot keur paguneman kana panto aya nu kaketrok bari kadenge gegeroan. Kang Hap-Hap? Kang Salhapi? Juragan? Gan Salhapi rewas kacida ngadenge gegeroan ti luar pangkeng. Tapi Bah Dawung meniku teu tem ka temong rewas pedah aya jalma sejen kawas anu hayang abus. Aduh, ngadeuk nanyaon cenah si Itok make gegeroan ka aing? Cek gerentes hati Gan Salhapi. Cilaka lamun ceuk nanganan, Bah Dawung geus nyabak dirinya. Kawas nawae Bah Dawung geus sanggup pikeun nyang hareupa naon rupa nu kajadian. Nu baris tumiba sabot manehna keur aya keneh di dinya, kalah kanitah ka Gan Salhapi. Nemal katut mukakeun panto pangke. Nemalan we jalu, sangka nyaweun. Yen maneh aya di jero panggeng sabada lamun sing hayang ngabus geukeun bae. Sina abus we. Pokna kalawan Daria Naker, nepi ka Gan Salhapi colohok teu percaya. Nah, kalau kacolohok ring, nanti percaya karena kasangkeun Abah. Sok kena bukakeun bantona, sina abus ka dieu. Tuluy saksian kumane saha nu ngarubus. Moal nenjoin ka Abah. Ceuk Bah Dawung ngayakinkeun. Nu gegeroan jeung kaketrok harita para mitra beuki kerep. Lieuk Gan Salhapi ngalieuk ka Bah Dawung bangun anu ad-ad kana omongan kuncen ti Gunung Koromoy. Setengah hate adat. Manehna muruk kana panto pangking, ragamang kana koncina, cetrek dilaan, brai panto dibukakeun. Nah, soheula para mitra. Harita para mitra Gan Salhapi tuluy nyarita. Deung nanyaon ari nyanyeun gegeroanna ka uing euy. Maganggu wae siamana deung nanyaon atuh? Tanya Gan Salhapi. Bari ngabedega di lawang pangkeng boga karep miningan Bah Dawung sangkan teu katara ti luar. Ih, nanti ngadangu juragan itu jelema mending ngaguruh kitu. Cik atuh turun heula sakeudeung itu tenyo. Anu kajadian naon cenah ngabuang ngabarubahkeun batur teuing. Cik Nyimas Siti Masitoh bari tumpa tempo ka jero pangkeng lantaran ti saprak imah diwangun cangkung si sakalige nyaho kaayaan di pangkeng paragi nyepen salakina. Yah, paduli amat cing, biarin aja itu lah. Sinara ribut sorangan. Urang mah teu boga urusan ieu jeung manehna barina oge. Temal Gan Salhapi bari ngareret kapala Bah Dawung anu nangtung tapi manehna kagetin oge. Si horeng si mana horeng lalaki kolot kuncen nagara kahuripan. Geus eueuh atuh plong hate Gan Salhapi longsong. Teu inggis teu risi lamun segeureuha nangeunan. Aya nu sejen ka jero pangkeng bari teu kanyahoan abusna. Ari Nyi Itok da kawas nutu geunah panasaran atuh lamun can sidik pisan kayan pangkeng salakina. Pok ngomong hayang nyaho cenah. Namun Nyi Baran mah kuring teh moal teu ngacai Kang Hap-Hap. Ah, nah kunaon deui los-los kana nyiram sagala Itok? Nya saumur dumelah kapan kuring teh can nyaho kayan pangkeng Kang Hap-Hap teh? Meunang nempoan ye. Bisi teu katangan ku kuring, geu Kang Hap-Hap teh nyebutkeun awewe. Cik Nyi Mas Itok bari sarangah sereng. Nyari nyanyi segala-gala teh. Kana urusan lalaki mah sok ku hayang nyaho we nya euy. Sok atuh bisi paeh molotot mah maneh. Temal Gan Salhapi.
bari ngeser nangtungna mere jalan ka pamajikan ukeur tu genah ka panasaran. Bulubus nyimah siti masitoh abus rada gehoke. Nyaksian pangkeng meni di hade-hade. Samalah barang ka ambeu seungit anu awun-awunan. Meni teu leuwih salangah sarengeh pok nemrakeun eusi hatena. Heuh, ieu geuning di dieu mah meni sareungit kieu. Bawa-bawa Kang Hapap teh taeun lah. Deuh. Taeun kumaha rina neh hijok? Nya taeun disakeun kuring. Mani madu. Tema Nyimas Itok bari ngajemel cangkeng gansal Habib. Nepi ka nu dijemelna ngagurubug da teu datarik teuing. Cih, sia sok dumal jemel wae sia mah. Mana sih nanya ni teh? Deh, resep dawung mah nyeri dah lo. Cepkan salhapi bari bunga, oge bah dawung geus leungit teh dininya. Nya ari geus nyaho makayan di pangkeng salakina Nyimas Itok geus beak kapanasaran hatena. Sok sanajan kaayaan di jero pangkeng lir anu keur ajang keuneun panganten, ceuk pikirna teu matak jadi naon-naon. Rek kumaha carana aya awewe bisa apus teu bari ka tangen ku dirina maneh. Lantaran jalan kadinya teh para mitra kudu ngaliwatan ka tengah imah. Sabot gan salhapi geus bijil di ti jero pangkeng atuh bah dawung geus ceuk kayakinana mah geus mulang ka tempat matuhna. RK Sodik setap katut sawatara urang tatangga Arunda. Basana RK Sodik mah cenah rek mepelingan ka gan salhapi. Bagong nu kungsi diiburkeun peuting eta ngulamprang deui ka jero lembur. Padahal ari jero-jero nama RK Sodik anu kalaporan kunu ngarintip hayang ngabuktikeun hagan salhapi geus aya di imahna atawa di luar kene. Barang srog harita para mitra ku gan salhapi ditarima taya nu teu colohok bengong. Cik panyurigaan mah para mitra gan salhapi pasti moal aya di imah da keur robah jirim jadi bagong ka jajadeun. Ari heug ngabagiakeun bari meni sirik ka karapisan hudang sare. Cek panenya nu arabus mah panon semu cindul jeung ceuleuyeu. Puguh we Nyimas Itok panonna ge barareuh keneh. Aduh. Nyaya kajandana naon ieu teh Pak RK? Meni asa rareuwas cing jun? Tanya gan salhapi meni ku bisa. Pikeun sakedapan mah para mitra RK Sodik teh ngarasa bingung oge. Nu dipicuriga keur mamalihan. Malah katumanya Darian Naker tapi bubuhan RK Culadan. Turta para mitra sarabeakeun akal. Harita keneh. Gasik nema teu eleh Daria. Langkung ti payun sun. Nya dihapunten ka agan wireh simkuring sapara kanca ngagareuwahkeun anu nuju leuson. Panginten diganggu ku simkuring kitu. Temal RK Sodi. Ah, teu Pak RK malihan mah isa kawitna mah nguping mun ngaguru teh. Mun nya kalawakosna kabujang sih bide.